kita Kamarung, Ilinda, Kacang Bunga, Mangga, Gerak Garuga, kanggo persiapan masak Ilinda kasiangan. Mangga ibu-ibu, orang lainnya ngalaksanakan ibadah puasa anu pertama. Mangga ibu-ibu anu teu acan buka, mangga geurak garuga. Saur. Persiapan masak kanggo ngalaksanakeun ibadah puasa anu pertama. Saur. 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 Aja budak kan. Saur. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!